dina ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah tergantung kesiapan kolbu. Dek datang ka umum doang syariat, dek datang ka khusus ma'rifat, dek datang ka khususul khusus hakikat. Tergantung kesiapan dirina tas blang apa itu. Allah mas selalu memberi urangna istidad datang ka mana usaha ge kitu keneh persiapan urang teh endek datang ka mana tergantung urang. Tergantung orang kesiapan anak orang datang ke mana ya usaha hei guys gitu kayaknya orang jadi raja ndek datang ke RT doang cukup kalau mah jadi raja teh sa RT sa RW sa desa kesiapan ketika orang siap maka kudu disiapkan ilmu. Urang dek jadi petinju kelas dulu atuh didinya ilmu na kudu disiapkan. Kelas ringan atuh didinya disiapkan. Cenah dek jadi kelas berat atuh kudu disiapkan ilmu na. Ulah kesiapan ngalawan make pisan tapi horenganan ilmu na kelas 10. Atuh ngalucat ti ring. Ngalucat ti ring atuh. Iyalah kesiapan urang. Geus ilmu na disiapkeun, mental na disiapkeun. Karak urang berangkat ulah hanas hayang jadi wali, kholwah koreng nangkot di bool. Eta lah. Ari hayang nama jadi jelema sugih. Modal teu siap malah ngitung ge 3 tambah 3 12. Nah iya. Atuh. Batur maka denge teh usaha teh meuli tanah, meuli mobil. Ieu mah ngajual anak. Bahkan incu dijual. Eueuh jual deui nu mantak anak dijual ge eueuh jual. Bebeakan kandas. Tapi ai stan mah stan bos. Eta kan. Ya Allah, aya teh jelema deui. Allah. Ieu ge boga stan nama stan wali. Tapi orang itu mempersiapkan ilmu jeung mental. Ternyata horenganan teu boga kayakinan. Kakarak udang ti peuting aya kadal kekersekan bae haju neangan anggel. Yo da eta setan wali. Jajubah nama ngangsar ka handap. Beuh pohara jasa. Sorban kitu keneh. Tapi lamun ngariung lamun teu diberkatan ngomongkeun. Nah, ieu kan teu beres ya kos dieu itu. Ya Allah, takur mental jeung ilmu. Siap naik siap berkat mah berkat bae sih geus sakitu langsung ka wawalianan tah ieu kudu diakur ke hari bisa nangan sakadar jurumiah mah ulah sok magahan alfiah atuh jurumiah bae sih nyana datangna ka sapinah atuh sapinah bae sih ulah haju muka fathul muin amboh udah insyaallah ke predi orenganan ya Allah ya Rabbi geus ditrop-tropkeun ku Gusti Allah istidadna datang ka mana urang zikir kakarak datang ka jahar urang sok kaju khofian urang zikir teh kakarak datang ka zikir khofi ulah sok zikir napas
aya tah harita nu maksakeun nya teh ngaluncat zikirna haju zikir nafas Allahu Allah ka beneran nya teh pagawe pabrik jadi supir truk antara Tangerang Surabaya di Semarang nabrak cek leleng baik urang keur zikir Allahu Allah teu mikiran setir atuh nabrak tangkal kayu iyalah istidad teh kudu diakurkeun ilmuna. Jadi kan ai profesor mah emang asli profesor nyana kadeuleuna ku urang melangkah dengan pasti. Kajen kuku mah ge bih make baju ala profesor, tasna ge herang, lempang sapatuna mengkilat. Sirahna herang siga bool monyet. Atuh biasa we pas. Atuh profesor kadang-kadang. Aya nu lain profesor, niru profesor. Atuh kan dina ka tokona ge julak cilik sendal dibuka. Nah iya kan akibatna eta profesoran dan bos gitu. Masa ka toko sendal dibuka? Iya pan dia omong Jakarta mah tuh tempat aing ceknya. Masya Allah naik klip bae naik klip kaluhur ka handap teu bisa keluar. Kumaha lalakon ieu istidadna kudu disiapkeun jeung ilmuna urang nuturkeun ngeunah Masya Allah. Nah ieu nu mantak ngagibeg bae ge negara lantaran istidad jeung ilmu jeung mental aku lawan akur mah ngeunah. Ternyata horenganan ibadah ka Gusti Allah supaya boga rasa zaukun nafsi indah nikmat lazat ketika eueuhna naon di kolbu kecuali Allah. Pegat jeung makhluk, pegat jeung dunia, pegat jeung nafsu, pegat jeung setan. Opat rupa etalah nu kudu ku urang dipegat-pegatkeun. Ulah kabita jeung kabongbroy kana dunia mahina bakal ditinggalkeun. Ulah diudag-udag jeung ulah dihayal-hayal. Kitu kene makhluk sakadar ngalem jeung nyawad mere jeung mentak. Pegatkeun di jero hate. Itu keneh nafsul ammaratu bisu. Nafsul lawamah pegatkeun ku urang satungtung urang ngahiji jeung nafsu moal aya lazat ibadah ka Gusti Allah. Terakhir setan anu nangkod bae di jero kolbu urang, nangkod bae di beheung urang, nangkod di ceuli urang, nangkod di mata urang, terus bae urang dikendalikeun ku setan. Satungtung setan teh diusiran ku urang moal aya lazat ibadah ka Gusti Allah. Opat pagawean urang lamun urang hayang deukeut jeung Gusti Allah. Masya Allah. Geus diatur ku ari. Sumalabu hamba teh horeng dititah bilizmil amri wan nahi wa mukhalafati nafsi. Kita melaksanakeun perintah Allah. Ngajauhan larangan Allah yulayaan kana nafsu fi kulli dairatin minad dawairil arba' dina daerah-daerah setiap daerah tina daerah nu opat. Pertama urang cicing di syariat mondok ngaji nya urang bag-bagan syariat. Berarti kudu ngalaksanakeun perintah ngajauhan larangan jeung nyulayaan kana nafsu di syariat. Urang teh mulailah urang ibadah ka Gusti Allah make perjalanan syariat. Aji ku urang Safinatun Najah, naik urang kana Riyad Takrib, hayang puas urang Fathul Mu'in,
geus lebeg kurang Fatul Muin datang ka ditakrir ku urang lapan aslina eleh ku takriran teu kadeuleuan lapan aslina pinuh ku takriran macana ge lamun ngawurukeun ka santri dibulak dibalik dimiring-miring lantaran nu di dieu takriran lapan aslina katutupan mun leungit kitabna santri titah baralik geus aing jadi kiaina kitab leungit mulai ku hari jaho bag-bagan syariat kudu timimiti cai-caina nu rapi terus salat rapi qiyamna rukuna sujudna i'tidalna takbir di masalah antara sabada ruku teh irsal apakah itu sidakep datang ka ribut kiai jeung kiai ngamasalahkeun irsal pohara jas masyaallah kan batul masailnya na miluan lantaran piluh di jero dadana ku kitab-kitab ti mimiti nu leutik datang kanu berjilid-jilid poha hebat rapi baik sekali salat teh udeng-udengna ban beca eleh masyaallah jubah make dua jubah ya Allah ya sorban tilu wai pohara sajadahna ge nu empuk teh pohara jasa hebat didinya aku dina pelebang ngalaksanakeun ibadah dina syariat nu paling penting adalah nafsu gampang atuh ayeuna urusan parentah mah nyahueun kabeh gampang atuh ayeuna mah ngajauhan larangan mah jata mah aya kitabna ieu gampang ketika salat keur aya di parentah Allah ketika manehanana ngajauhan judi keur aya dina ngajauhan larangan Allah kecil da manukos kitu mah nu paling bahaya nafsu dina syariat teh kumaha nafsu tuwaswisu fidari syariat minal mukhalafat nafsu teh ngaganggu ngagoda dina daerah syariat adalah nyulayaan kana aturan syariat eta nafsu urang teh kuari keur berangkat ka Allah melalui syariat babari urusan parentah jeung larangan mah tapi horenganan hawa nafsu anu terus nyelip nyulayaan kana parentahan jeung larangan anak berangkatlah ka Gusti Allah tidinya timbul nafsu sing hade ieu ibadah ka Gusti Allah teh aya nu haram aya nu halal aya nu sunah aya nu makruh aya nu mubah aya nu jawaz kuarinya na dina syariat barang dina syariat teh kuari loba karesep timbul dina benak hatena teh lamun teu boga kendaraan mah urang teu bisa ngaji jangan mantepkeun ilmu syariat ilu ngaji teh kan kudu boga kendaraan sedengkeun meuli mah hese ai kudu kes mah aya nu ringan ieu adalah ngeridit mulai hawa nafsu ngopek prakana hate cak hawa nafsu teh masalah atuh sanajan ngeridit ge jajang ngaji ieu mukhalafat mulai kecuali meureunanan lain lamun lain jang ngaji meureunanan eta teh bisa oge diharamkeun ai jang ngaji mah jagunana ge jang ibadah ka Gusti Allah masalah engke ka ditu nanyana boga hutang aya meureunanan 50 juta malah asal kabayar bae mah hutang ti mana ti meuni ge masalah lah maning maya maning masang pakong bae masalah meureunanan masang pakong ge jajang bayar hutang ieu Allah ge maha uninga goblok jeung Gusti Allah
ulah ibu mukhalafat sih mah menang-menangan teh goblok. Awal nafsu gak biluk-bilukeun perintah, gak biluk-bilukeun larangan. Kulantaran atuh ieu mah kiai manehanana mah haju boga sorum beuh didalilan ku kiai mah. Anu tata dina haram eta kredit lantaran dua harga dua akad. Hiji perkara anu kudu dua akad jeung Kangjeng Nabi kudu saakad bae tapi mah dua akad lamun kes jeung kredit berbeda harga. Idinya kumanana didalilan boh dalil lagi teu kawawa lantaran hebatnya nama mondoknya kiai make jamul jawame. Ditukil nang tangan ka kiai-kiai. Saha kiai nu haram jeung aing lawanna. Mukhalafah. Di syariat bagi geus mandeg. Leuleul awewe teh atuh haram budak, haram ge lamun kicep, lamun teu kicep mah ulah kicep-kicep deuleukeun bae atuh halal dak. Colok habek matana. Mulai ku jada dideuleukeun bae datang ka ngurucut cai matana. Kunaon sia ngurucut? Aing resep deuleu awewe. Pan haram ge mun kicep. Dihelah wali syariat mah dihelah. Iyalah minal mukhalafat. Nilai awewe haram teh lamun langsung lamun di kaca mah teu nanaon caksaha nilai awewe haram ai di kacamata teu nanaon nu mantap mun urang nilai awewe make kacamata teu haram. Tarolol. Atawa ku aing urang nilai televisi pan nilai televisi mata mah gambar di kaca nu haram teh lamun langsung ai kitu mah di kaca saha nu ngaharamkeun dihelah punyana di jam 6 datang ka jam 6 sore nilai TV beja teu haram. Ayo sia minal mukhalafat nyulayaan nu parentah jadi supaya ulah marentah nu larangan supaya ulah jadi laranganan. Masya Allah haram teh atuh alatul lahwi lamun mohokeun ka Gusti Allah lamun urang bari zikir mah atuh henteu masalah geus kunyana dihelah ku ari mah nongton orkes masalah asal nu nyanyina Raden Haji Roma Irama raja dangdut tamanya nama Ali Supi. Masalah hiji sair-sair nagenya nama mengarah lain deui nomor kadua atuh tama alatul lahwi bae tapi tama pan kumaha urangna bae dihelah kunyana haram minal mukhalafat. Jadi nafsu dina syariat selalu nyulayaan kana parentah nyulayaan kana larangan. Jadi berarti nyana eueuh mukhalafati nafsi sedengkeun diperintah ma'murun biluzumil amri wan nahi wa mukhalafati nafsi. Nah, kuari eueuh mukhalafati nafsi malah nafsu teh dihayukeun. Tah jadi berarti di syariat gangguanana adalah nafsu anu selalu nyulayaan kana parentah nyulayaan kana larangan. Mun di ditu perintah jadi larangan. Mun itu larangan jadi perintah. Nah iya nyulayaan seperti kos gitulah ibadah ka Gusti Allah dina syariat mandeg boro-boro ka torikoh kakarak di syariat doang geus diulah keal pan aya nu rapihna sami'na wa ata'na sakali haram we sakali halal ulah aya kieu ulah aya kitu geus kumaha cek Gusti Allah sulayaan gara-gara nafsuna ulah make jin nanyakeun sugan aya kaul dhaifna nu ngamenangkeun. Teu menang coba teangan sugan aya nu ngamenangkeun sanajan kieu leutik masalah penting aya bae. Ta eta geus mulai ta nafsu. Ya Allah, ya Rabb. Seperti eta. Jadi orang ibadah di dairatus syariah nafsu nu kudu diperhatikeun ulah sampaikan ka nafsu ngahelah-helah
nafsu teh nyulayaan karena aturan syariat. Nafsu teh nyulayaan karena aturan syariat kos urang kuari di Indonesia. Di Indonesia teh urang boro-boro kana torikoh anu bergelut di kanagaraan mah. Anu milu di aturan-aturan negara lantaran negara teh geus teu make syariat. Jadi ibadah make aturan negara geus tinggalin urang teh dina syariat. Lantaran loba hal-hal anu dilarang ku syariat seperti yen pamimpin awewe kan haram layub lihal gom. Nah jadinya orang bergelut di negara di dalilan ku orang ku kiai ku mui ku partai ku kiai anu berorganisasi malah ngadalilan menang nyieun pamimpin awewe gera bae gera paeh narumpak tina aturan geus puguh kreditan dihalal-halalkeun bunga bank teh dihalal-halalkeun kumanehna ditukil moal maju negara. Ieu balik dek nyaritakeun kemajuan negara dek nyaritakeun ke kemajuan ibadah melalui syariat ya Gusti Allah. Nyaritakeun kemajuan negara mah lain urusan kiai. Atuh kiai ge bagian daripada bangsa jeung negara. Atur robah gerak aturan bangsa jeung nagarana. Nuturkeun aturan mujizat. Ketika aturanana seperti ieu, apakah ieu negara parlementer, apakah ieu presidentil? Nah, tidinya keduana nagakan tepuguh. Ja ieu mah negara anu diatur ku Allah mah negara syariat. Negara kurang rojong. Ketika presidentil atau parlementer berarti di luar aturan syariat. Atuh cukup baik ya mah ngado-adokeun bae sing bararisa bae maneh mah aja aing mah ka Allah. Kayak isin, sieun besi ditanya ke Gusti Allah. Sabaraha tahun saya hidup di alam dunia? Abdi 70. Pernah di mana? Di Golkar. Pernah berjuang di Golkar. Masya Allah, abdi nyuhan segala. Nyuhan di Golkar, sumuhun. Zabaniyah, sere dia pendia. Mana perjuangan anak? Ya Allah, ya Karim. Orang di kiai-kiai kuari gak di akhirat. Orang engke dihina-hina sisi urang. Dibuya-buya, di mama-mama, orengan dan dirantai di akhirat. Haji Pedi kok dirantai? Kalau ngomong. Sia aingnya panas, diomong-omong. Lain emang keur di dunia aku mah. Enggak suka ngomong-ngomong dunia. Sia milu ya jeung aing rantai ya ekeneh ya. Ye, atuh masing-masing mah epen. Ya Allah, Karim. Tuh dalam sutuas isupida iratis syariah minal bukhalafat cokira renungkeun ku urang kakarak bagian syariat dismulai dek dimodif ku urang disulayaan geus atuh kuari mah urang nuturkeun pamarentah ge geus nyulayaan kana aturan syariat hiji ketika urang nempokeun loba anu dimeunangkeun. Ketua Muhammadiyah anu kamari hebat teh Dim Samsudin teh luar biasa. Tapi ketika aya mau nanya yang berdampingan jeung kepala negara sugan kapilih. Wari mah ngomongna ge siapa yang melarang wanita menjadi pemimpin menurut agama juga boleh. Ndek kumaha coba. Ayo, ndek kumaha coba. Siapa bilang demokrasi itu salah menurut agama? Kerja mah kencengnya nah. Tapi ketika ada maunya dunia mah kos gitu baik. Melalui syariat mah kos gitu baik. Boro-boro nyana anu can karuhan sangkilang urang ge nu di NU kitu baik. Nu di NU ge kitu baik. Terus we gulak-gilek kakarak di syariat doang ge geus gulak-gilek. Ibadah teh ka Gusti Allah. Kedeung deui mah asana zuhur ge 2 rakaat. Budak eta mah baheula 4 rakaat ge kuari mah lantaran sikon situasi dan kondisi maka kurangilah 3 rakaat saja atau 2 bila perlu 1. Geus nyieun fatwa keputusan Haji Pendi dalam Bahtul Masail bahwa zuhur dirubah menjadi 1 rakaat. Subuh hilang tidak ada, ngantuk.
syariat mah geus kieu syariatna. Tah berangkat melalui syariat digoda ku nafsu fi dairati syariat minal mukhalafat. Terus nafsu teh hayang kapake di dirina ngarubah syariat anu parentah supaya ulah jadi parentah, nu larangan supaya ulah jadi larangan. Terus hayu dirojong ku nafsuna iraha atuh deka Allah na. Apan ibadah mah eta teh nyulayan kana nafsuna sedengkeun iman nafsuna teh hayu we ku urang teh diingu. Malah dijadikeun senjata. Nah, iya. Urang ibadah make nafsu batu moal datang-datang ka Gusti Allah. Tak kakarak di syariat bae ge geus kos kitu. Di syariat bae ge geus kos kitu. Ya Allah, ya Rabb. Yai kumaha ari lamun urang balanja hiji barang, balanja hargana teh 100.000. Kemudian ayo ku ari dijual aya nu wanieu hijina 500.000 berarti kan untung 400.000 tah menurut agama kumaha atuh masalah. Boleh lah, oh masalah aya mah nu meulina. Andai kata aya kumaha menurut syariat masalah ngan henteu aya adab. Cek Kangjeng Nabi mun dagang ulah gede tinggal untungna, nu penting ulah rugi. Sebab hartina dagang teh ieu adalah nulungan kanu butuh. Nulungan kanu butuh lain makaya kan dagang teh. Urang dagang karung sugan aya batur nu butuheun kana karung, geus urang nulungan kanu butuheun hijina 2.000 cukup ku urang dijual 2.050 ulah haju adag-adagan 5.000 terlaknat. Terlaknat eta dagang begitu tuh. Ya Allah, ya berarti memperkaya diri lain nulungan kan urusanan nulungan dia mah dagang mah nulungan. Ketika batur teh dahar kemudian dahar teh kudu aya deungeuna. Deungeuna di antara lauk pauk jeung sajabana urang nyadiakeun karunya ka batur nu hayang lauk pauk. Nah eta teh ulah niat makaya urang teh niat nulungan abeh meunang ganjaran kitu cek syariat mah. Ketika orang niat makaya asuplah orang ka ayat alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir dilaknat ku Gusti Allah. Iya tuh aya aturan-aturan. Nah ieu syariat bae ge urang geus mandeg dina syariat. Ya Allah ya Rabb. Syariat bae geus mandeg. Nek maju ka Gusti Allah melalui syariat ieu geus mandeg perintah geus teu siga parentah, larangan geus teu siga larangan dirumpak ku urang. Ya Allah. Mukhalafatin nafsi dayatin wa hese teh diingu nafsu teh supaya jadi senjata atuh urang ibadah melalui syariat ge masih agag-agagan kene. Nah, Wafi dairati tarikati nafsu teh dina daerah tarekat maminal muwafaqati ngakuran karena perintah Allah jeung larangan Allah. Wih, dina tarekat hebat. Manehana lamun dina waktu salat disebutna teh durcong. Asal durcong salat, asal durcong salat. Adab-adabanana ge hebat. Qobliyah jeung ba'liyah disebut rawatib pohara jasa. Akur menal muwafaqat nafsu teh ngakuran kana parentah Allah. Ketika aya awewe nyileuk nyana larangan Allah. Bae pala bila perem. Ya Allah ya Rabbi pohara jasa. Ya Karim. Mulai latidinya teh cek nafsuna teh sia teh hebat larangan-larangan Allah teh geus dijauhan. Perintah-perintah Allah tegas dilaksanakan be zikir geus hebat jasa batur mah teu kadenge sia mah zikir teh make ngagrondong-grondong jasa komo di riungan-riungan. Pohara tasbihna ge dikaharepkeun gocrek. Pohara jasa bila perlu make dua kiri kanan tasbihna. Ya Allah ya Rabbi. Timbullah
talbisan di jero kolbu aya nyulusup hayawan nafsu sedang maneh mah cek nafsu geus akur jeung perintah Allah amr ma'ruf nahi munkar imtitsalul awamir wajtinabun nawahi disebut takwa ente teges takwa asana ieu sapagodos jeung nabi sedang ente ngaku nabi. Wah hebat jasa ya Allah ya Rabb ya Allah ya Rabb meureun aya ngaku nabi mah luhur teh ja kudu dibere wahyu lah turun ngaku wali bae wal wilayah geus aku bahwa maneh teh wali sebab geus pas jasa imtitsalul awamir wajtinabun nawahi ya Allah Quran kapan kumaneh geus dikunyah-kunyah bahkan kamari mah pan dibeulem dikopikeun hebat maneh ya Allah ya Rabb geus pokona mah kebijakan teh kapan aya di mana ih atuh deuk saha deui atuh anu ngangkat jadi wali aya lain diri sorangan tolol deh coba pugul diangkat jadi wali mah ku Gusti ieu mangangkat sorangan bebejanya alhamdulillah abdi geus diangkat jadi wali Allah bae pohara sing hade sakecap jatah kala wali Allah ulah sambarangan ya udah besi kaganggu naon ke kula besi omong-omongan kula jatuh anu teu bener sebab kula wali ya zahir memang kieu kula mah zahir mah kadeda kos talagaan tapi batin mah wali nu sabenerna mah ya Allah ya Rabbi alhamdulillah kula geus diangkat jadi wali ngangkat sorangan lah Masya Allah horeng kieu jadi wali teh puyeng jeung jana teh bisa jadi zahirna muwafaqat ai tadi mah kan dina syariat zahirna mukhalapat hukum perintah dirumpak kudu larangan dihayukeun didalilan ku manehanana jelas geus tama kabehan ge nyarahun tama kabehan ge nyarahun wah teu akur tadina syariatna masa bersyariat kos kitu geus kajeun tama tah kuari di datoriko zikir lagi geus pohara jasa ware-ware teh zikir teh lamun loba jelema geus pohara gidegna ge gidegna geus wah muter ya Allah datang ka nyana kicak-kicaan zikir teh geus pohara jasa bila perlu dibeluduk-beludukeun ka tembok blog pohara buah apa qatim tisal awamir wajtinabun nawahi ya Allah ya Rabb make sendal geges embung sendal daimatu sendal kulit sejadah mah kuduna sendal bakiyak bae abeh akur jeung aturan katawaduan kieulah wali ceknya lamun ka mamana tetep bae make sorban kongkoyang sorban terus udeng-udeng sorban segala rupa bah pohara jasa kieulah wali ceknya segala rupa make jubah teu eureun-eureun sanajan ka sawah make jubah bae kieulah wali cak jana teh sia da wali tolol aduh jara geus kokola mah make jubah bae ka masjid ka majelis ka sawah ka kantor ge make jubah pohara jasa digeunggeureukeun sok geunggeureukeun aing wali ya Allah ya Rabb nyulusup nafsu dina mukhalafat ka syariat dina muwafaqah kana thariqah kadeuleu engke gerak-gerak nafsu mah kajen kumaha ge capek lantaran teu aya kesadaran kapan ibadah teh nol ngeunana sadar sadarna engke bakal karasa kehadiran Gusti Allah ku sadar lain ku nafsu geus lamun ku nafsu capek kajen ku kumaha ge teu diurusan ku nyana batin ngan zahir keneh bae ngan nyana aya dina thariqah asup dina beat dina thariqah teh kabatur teh nganasehatan ceng kudu narekat hirupna ceng teu narekat mah bahaya ieu mama ieu alhamdulillah barang geus narekat mah wusul mama ka mana mak wusulna ilal fortunat Dumantak dengan guru naga seseleh padahal maloba asup kana thariqah teh dibeat
make zikir di beat hasil beat teh ngomong kieu cek guru teh ulah datang ka ditinggalkeun ieu teh zikir teh nya geus di beat kieu mah bada salat teh sekean pentingna sekean insyaallah engke ku Gusti Allah bakal ditaekeun derajat hiji engke bakalna dagang bakal maju dua engke bakal boga harisma nomor katilu engke bakal dibere karomah ku Gusti Allah ta ieu guru torekat nu modal kitu guru torekat juri teh nu Gusti eta lah salah masa norekat teh jurusan kana dagang jurusan kana mulya guru torekat mah lain kitu lepaskeun dunia lepaskeun makhluk ulah aya di jero hate mikahayang kana dunia hendak engke dagang na ge nyana asa-asa geus terus tak ulah ieu terus tak ulah we jaga guruna kiai kula barang norekat kieu ti kiai teh atuh dagang teu maju-maju atuh sia teh sanunita dagang ngeusan sia dagang gitu lamun ngeusan ieu kumaha pamajikan lamun ngitung kos kitu kula norekat batalkeun sia torekat sia puyeng cenah kula mah ih deuk wajibat guru torekat mah kos kitu deuk mere keyakinan teh kudu tegas masih kene sia cangcaya urusan sia jeung urusan pamajikan bergantung kana perdagangan berarti moal yakin sia lamun teu boga yakin berarti moal husul ka Gusti Allah lamun hendak ibadah ka Allah melalui torekat ya tinggalkeun dagang serahkeun ka Gusti Allah waduh kiai atuh isi masih kuka keke tokel sia leureun sia norekatna lain kitu sia tabok sia ku aing waduh kula mendeuk balik sia cung ka ditu masyaallah eta karek guru torekat ieu mah diangon guru torekat teh dagang bae ke bagi dua jeung mama atuh Badak guru torekatna tarolol ku ari mah masa ngajurus ka dunia ngajurus ka usaha ye guru torekat mah ngajurus kana keyakinan tinggalkeun geus meunang 3 bulan lebih jadi moal geus sekolah teu ngawaru ajo alhamdulillah ieu mah nyerahkeun we ka mama atuh kata henteu bisnis henteu ngawarung henteu pemajikan kan butuh dahar ieu mah sadaya dawe da ka mama tolol sia nyerahkeun diri buga ini hese dahar dah ieu bab toriko teh siga gampang tapi hese siga hese tapi gampang guruna ulah sok salah-salah nuduhkeun tah badak sararenyum be almarhum abah ajengan imam seri we kulol kitu nya ta guru teh torekoh teh cenah mursyid teh ya nuduhkeun arah ka Allah lempeng ulah pungkal pengkol ya makan pungkal pengkol urusanna zikir insyaallah gerage naik pangkat sia ih eta garana lain torekat mah kosid hikmat eta mah geus teu kudu menangan guru mursyid ka Cisoka bae eta mah ke Cisoka aya baca tak ku sia zikir 200.000 engke beuseum pencaci karet ku sia sambat yo zikir kana penca atuh di Cisoka makan kos gitu bareng ngabaten ulah kenceng teh ngabatenna kapacirit sia Nah, maka urusan nafsu diutar diatur heula dina syariat nafsu nyulayaan kana parentah jeung larangan dina thariqah nafsu selalu ngakuran kana perintah jeung larangan kanyahoan ieu teh nafsu maka guru mursyidlah engke nu bakal ngalempeng-lempeng tegor dia bakal teh lamun geus beat lain gitu nafsu siapa tekanyahoan ku diri sidakara dina kajahoan kan teu ngaku diri sorangan teh asanya we urang teh norekat ku sebab hudang penting haju urang boga perasaan aing hebat batur saat batur sare aing hudang be luar biasa aing bemeureunan diangkat jadi wali ieu ubabari teh si budak
angkat jadi wali teh pan ieu teh nyerahkeun diri sadaya-daya nyoplokeun pengakuan ulah boga rasa bahwa urang teh hudang ti penting nang urang ulah boga rasa bahwa urang zikir teh urang ulah boga rasa bahwa urang salat teh urang tadek nyoplokeun eta torekat teh memeh urang ngahakekat satungtung urang ngaku keneh bae atuh utek-utekan bae ngaranna bae urang thariqah horeng syariat-syariat keneh endek ngalepaskeun pengakuan-pengakuan eta ja asli nama la yakunu ila bi cek Allah nu ngurusan kecuali aing yarani kaifa umsiku narele hamba aing ka aing cek Allah kaifa umsiku kumaha aing keur hamba nu ngagulak-gilakkeun teh aing nu ngahirupkeun aing nu ngarobahkeun aing nu nyicingkeun aing kunaon atuh di aku ku sia tah deuk ngaleungikeun pengakuan thariqah eta moal bisa ngahakekat lamun masih kene diuka di aku carana ieulah nafsu anu muwafaqat talbisan nyalirukeun nyana hanya guru mursyid engke nu nuduhkeunana mun hese teangan haji mursyid eta aya eta tatangga Haji Pendi tuh mandaknya nama teh kudu dengan guru mursyid sebab babaturan lagi haji mursyid aduh eta kos kitu bentuk dah jadi kos kitu eta Bidayratil ma'rifat wallahu a'lam